Faisal, meuli-meuli bubuahan ti ka Robi ka pasar subuh. Oh, atuh. Mana duitna ada? Mana Pak pasar subuh nak? Pasar subuh Arobi, aya aksara ieu subur segar cenah. Subur segar. Heeh. Waduh. Nah, ngan 50.000 na naon wae Pak? Nah, marurah ieu di ditu mah. Marurah. Heeh, marurah di Arobi ti di pasar subuh. Mahi 50. Mahi si aek naon ge aya, aya bubuahan model bangsa sosis segala ge aya. Sosis aya. Aya di dinya mah sayuran segala ge. Wah, komplit di dinya mah. Tambahan ku mana cik? Aya melon aya. Aya melon segala jeruk, salak, aya segala ge cau ge aya. Aya. Kol, wortel segala ge aya komplit pasar subuh mah. Tuh udah si Ucup, ajak tuh si Ucup. Rek ka mana atuh, Sal? Anter ka Kawali yap. Heuh jig Cup, bari ngabuburit hitung-hitung ngabuburit tadi lho. Meuli jeruk cenah. Oh ya atuh, Sal. Siap. Ya coba Pak. Yuk. Berangkat. Sal, isi mek meuli naon ket? Siga emak-emak ke pasar ket. Cicing mah atuh. Pan ieu meuli jeung takjil ya dititah ku bapak aing. Kayak geus hayang rap. Yuk, Sal yo, yuk, yuk seger yo. Yuk, sok. Yuk, tak, mantap. Yuk tuh yuk. Tak belum etan, yuk, yuk, yuk. Yuk bagus yuk buahna yuk. Yuk, mah yuk. Sok kumaha main ah. Mau hiji atuh heuh. Mama mana bisa hayangeun? Heeh. Cakep dulu. Mau mana we eta mah? Takjilnya. Heeh. Sal, buru ieu. Era loba mama unggul. Iya iya seperti Bisa keluar tuh. Era aing. Boleh bisa gimana? Nemuin naon deui? Wortel, wortel naon teh. Walu. Oh iya, dua. Oh, ini jijik. Iya, yang bener betul ya. Kalau jeung nyayur we cuk. Tah, iya yang bener yo. Ngalap. Oh gitu. Oh, seger tah. Iya, sok. Mantap. Ieu butuh. Meureun. Naon ya? Ayo. Tuh, eta teh ini nganggur. Oh, bakso ieu. Wah, mahal itu gitu. Naon? Pantes duitna. Ah, kumaha. Sah, min loba-loba teuing. Da ieu kabayar ieu. Nah, duitna. Geus teu mahi ket. Ini teh halus barang we saleger aing mah. Kabita jadi ge. Geus siap pisan sakieu ge mahi lah. Bisi teu mahi duitna. Era ket loba mama. Iap geuwat. Teh, ari kopi hideung di paling mana? Kopi hideung. Kumaha? Iya, bade sabaraha gantung? Sagantung teh. Sagantung wae. Kumaha? Iya atos teh sabaraha nya? Mangga, Pak. Kantongna teh kaing nu ieu. Mah ngerakeun pisan ket, itu kan kasih di hareup ket. Bu, pan aing teu apal goblok. Cup, nah itu teh lain Mang Opi gitu. Heuh, meureun. Siapa yang sampai sini? Yap. Jika Mang Opi. Mang Opi. Di, sama kata aja dia. Coba apa aku Mang Opi di kita balanjakan ieu dari dimas sagar sabuahna. Dah heueuh emang euy. Emang Opi keur naon di dieu? Yang mana soal balanjaana? Tah ieu sih balanjana. Opi. Opi balanjaana. Ya geus atuh, yuk. Jung kumaha Mang Opi? Ieu sabarahaeun? Tadi nu saha kitu? Jung bawa. Jung geura balik. Jam apa? Ulah tadi bayar geus Jung. Saeutik ieu sakitu mah. Kan aja Mang Opi kitu. Heueuh gatunya. Ieu salah tuh. Tuh, mana Obi? Ayo Mang. Eh sok salah Jung. Jika we nu puasa sorangan. Jung kare di jalanna. Nah, sia kangen Isal, beureun berat yo. Lain, iya sayur. Maneh tong bebeja digratiskeun. Lah kitu kehed bulan puasa, dosa kehed, komo aing dipukolot mah. Moal saeutik mah. Saeutik saeutik eta mah loba. Aing butuh keur ngabuburit goblok. Ah, moal doraka ieu Ucup. Lah, moal aing mah bisi doraka kehed. Eh, sia mah. Ya, jeung maneh? Naon ieu? Eh, kok? Lah, aing embung por doraka. Ayo sia. Yeuh. Embung aing mah Isal ih, por doraka sia teh. Moal naha. Nah moal. Sia mah. Ya tuh. Tah ya lamun ieu aman, ya kah? Geus. Oh, sia. Yuk lah gas, tenang, Awas ya, aman. ulah ibu ngomong. Aman. Geus patah. Meuli naon bae, Sap? Ya Bang ya. Anjir. Ieu maneh meuli naon bae, Sap? Ngalami we atuh. Siap meuli kopi pan di dieu kopi mah. Aya. Tunggu atuh anu beuki loba, stop, stop. Ah ieu meuli tongkol sagala apa eta? Panjang buka lain. Ai toge teh naon? Eta bisa ngajian gehu. Nah sia mah kalahka meuli jeruk nipis. Pan urang apal bapak batuk. Oh iya jerukna. Heeh, jeruk nipis jeung kecap lain tambah batuk. Ari ieu sia meuli nu kieu jeung naon ieu bonteng hiji sagala. Ieu mah beuki aing baso mah. Wortel hiji na kumaha sia? Cek aing ge bapa nu inditna. Nyaho di ditu teh pinuh pagagelek mah mau hungkul. Tah tanyakeun ka si Ucup. Oh, Bang, nyelendop, meni loba emak-emak aing meni arera. Wah, kayak sia.